Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana. Tepang deui sareng Ustazah Nur di pangajaran bahasa Sunda. Kumaha kabarna ananda soli sareng solihah? Sehat, damang, pamudah-mudahan orang sadaya aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sateuacan dimulai pengajaran bahasa Sundana, hayu urang sami-sami ngadua heula. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Pangajaran minggu kamari nyaeta perkara teks deskripsi sareng rupa-rupa kaulinan. Nah, pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna nyaeta perkara kecap barang, ngalerepkeun kecap barang, sareng metakeun paguneman. Kecap barang nyaeta kecap anu nuduhkeun barang atawa ngaran nu dianggap barang. Loba pisan kecap barang teh, contohna ngaran barang-barang nu biasa sok aya di jero imah, di sakola, di jalan, di pabrik, atau sesebutan jalma, sasatoan, jeung sajabana nu nuduhkeun kecap barang. Mangga ditingali bukuna aya conto di halaman 4. Conto kecap barang nyaeta Asep keur medar langlayangan di Tegal. Artinya Asep sedang bermain layang-layang di lapangan. Kecap Asep sareng langlayangan kaasup kecap barang. Ingetnya, dina bahasa Sunda ngaran jalmi, ngaran sato, sareng ngaran tutuwuhan kaasup kana kecap barang. Mangga ayeuna urang ngalarapkeun kecap barang. Mangga titenan ku anjeun sadaya. Jawabanna aya di pali handapnya di bukuna di halaman 5. Pilihan jawabanna. Nomor kahiji. Titik-titik wadah sapatu keur diberesan ku Andi. Artinya nomor 1. Tempat sepatu sedang dibersihkan sama Andi. Apa jawabannya? Jawabanna nyaeta dus. Nomor kadua nyaeta pasuha mah nu cet hejo ngora. Naon jawabanna? Artinya adalah Pak Suha yang cet warna hijau. Jawabanna nyaeta bumi. Nah, kangge nomor salajengna mangga dikerjakeun ku nyalira. Untuk nomor selanjutnya silahkan kalian kerjakan sendiri seperti apa yang Ustazah tadi sudah contohkan. Materi anu salajengna nyaeta materi paguneman. Naon anu dimaksud paguneman teh? Paguneman nyaeta obrolan atau ngawangkong anu ku urang sok dilakonan unggal dinten. Boh ngawangkong jeung babaturan, jeung kolot, atau jeung sejena. Paguneman dina bahasa Indonesia disebut oge percakapan. Kahartos sampai di dieu. Mudah-mudahan nu Ustazah dicarioskeun sareng dicontohkeun ananda tiasa kahartos. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangajaran dinten ayeuna perkara
kecap barang, ngalarapkeun kecap barang, sareng metakeun paguneman atos rengse. Pamudah-mudahan nu Ustazah disampaikeun aya manfaatna kangge Ananda sholih sareng sholihah. Amin. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.